Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun simkuring Cici Santika ti kelas 10-2 ti SMA Negeri Hiji Ciparai. Ti dieu simkuring bade ngadongeng anu jajarna pamenta tilu rupa. Jaman baheula aya hiji jalma anu hirupna malarat rosa. Carekna dahar isuk henteu sore teh lain bebohongan. Ari pagawean anak, osok buburuh mangun nembah batur. Sanajan digawe nakat cida getona, tapi hasilna henteu kungsi mahi. Jajauhan kana cukup, daa puguh ukur buburuh. Ari buruhan anak, dina sataun teh pare 50 geges. Ditambah ku bekel dahareun mun rek ngangon. Demi dununganna jalma beunghar kacida, tapi koretna kabina-bina. Jabalicik, kapan ngangon teh minteran bae. Saumpamana anu ngangon domba, rek ngangon kapangangonan, dibekalana teh ngan sangu bae, jeung uyah jeung sambel. Arang langka pisan dibere dengan sangu anu ngareuna. Barang geus usum panen, anu ngangon teh dibere pare nyaeta buruhanana teh. Tapi parena teh dipilihan anu gambrang pisan. Atuh barang dijual teh hargana teh sakumaha. Teu mahi pikeun meuli baju-baju acan. Mun sabah bae mun tukang angon teh bajuna geus robat-rabet. Siga nu gawa bae. Sakali mangsa eta tukang angon teh gering. Nepi ka teh bisa ngangon. Tapi kudunungan teh teu diurus. Barang geus caget sarta keur mamayu. Ngancen kaduka ngangon. Tukang angon teh minta kadaharan. Tapi batan mere mah dununganna kalah nyarekan majar teh. Can digawe geus hayang minta dahar. Antukna tukang angon musafir. Manehna prihatin diwasakin satangan nus najar hatena. Berang peting manehna nanada hayang bisa cara dengen-dengen. Tekurang hakanen, tekurang pakeun. Kutina nyeri hate, manehna tuli micen maneh kaluwung, tedahar tenginum. Barang geus meunang sababaraha poe, manehna kasareang tiburang, dihandapun tangkal kai. Ari pas undang, bet manggih batu, tilu siki. Kawas muncang, baluleud, sarta lalucir. Manehna aneh, tekira-kira aneh kaget cenana. Pokna, nasaha anu nenden batu ieu teh, da tadi mah eueuh. Sabot kitu, kadengi suara eueuh rupa. Ujang, kusabab maneh sakitu prihatina. Ayeuna paminta maneh dikabulkeun. Pek rek minta naon bae oge. Tina sakali menta, eta batu kudu dialungkeun hiji. Tukang angon ngaliwat atohleunana. Nuhun Gusti, nuhun. Pokna bari nyembah-nyembah. Tidinya, tukang angon tuli balik ka lemburna. Saja jalan, toleh imut suraseuri sorangan. Bari mikiran rek minta naon. Cek gerentes hatena. Kahiji, aing rek minta beunghar. Kadua, rek minta jadi raja. Lantaran, beunghar oge ari teu agung mah tara dihargaan. Katiluna, aing rek minta loba anak. Sangkan bisa nuluykeun jadi raja jeung kabeungharanana. Sadatangna ka imahna, manehna rek nyoba minta beunghar. Tapi tuluy rek minta duit. Da mun teh mah tuluy dibere kuda, sapi atawa imon-imon, kacipta recetna. Da kudu dijual heula. Ari loba duit mah hayang naon bae oge bisa. Tapi
manehna kecelotot ngomong. Maksudna hayang loba duit, aripok, bet hayang loba cili. Barang kelowong batu teh dialungkeun, kan berguai awakna pinuh keceuli, meni kawas tumun, pinuh kulember, tukang angon begoleran cerik. Awahin kuning jo awak sorangan. Handa eulun deh, pedah pamenta anu kahiji geus mubazir. Barang geus leuleuh, manehna mikir deui. Ceuk gerentes hatena. Ah, keun bae teu tulus jadi raja oge. Henteu boga loba anak oge. Nu penting mah jadi bongkar we. Tapi ceuli nu matak pikagilaeun ieu teh kudu leungit heula. Kelawang we maneh teh ngalungkeun deui batu anu kadua sarta menta. Sangkan ceuli anu rembel dinu awakna teh leungit heula. Geus bae ceuli teh leungit tanpa leubih ilang tanpa karana. Tukang angon kacida bungahunana sarta niatna arek ati-ati pisan dina nepikeun paminta anu katilu. Tapi pas manehna inget kana ceuli anu dua ari pas dicabak bet milu leungit. Hugu bae kagetkeunana tukang angon teh. Atuh ngaheng deui manehna ceurik leuwih nyeri batan anu tadi. Da pamentana ngan kali hiji deui. Kumaha aing lamun minta benghar meureun aing jadi jalma tanpa daksa teu boga ceuli. Lamun minta didatangkeun deui dua ceuli atuh anggeur meureun jadi malarat. Sanggeus bingung mikiran nasib bet datang ilham dina pikirna anu bersih. Leuwih hade aing minta datang gende dua ceuli anu asal. Da cekolot oge apan awak nu walagri bari jang-jang waringkas leuwih utama tibatan kakayaan. Sarta saestuna jalma anu beunghar nyaeta jalma anu narimakeun kana kulak canggeum bagjana. Narimakeun kana takdirna. Kawas aing dagas milikna jadi jalma malarat eueuh sisip beunghar nya teh ditarimakeun we hanas teu boga pakeun dahareun narek ikhtiar we da awak untuk keneh tanaga gede mending neangan bae dunungan anu bageur pokna. Sakit wae anu tiasa kuping kuring didugikeun. Hapunten beuli aya kalepatan tina paripola boh tinu cariosan. Dicekapkeun dugi ka dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.